Di urang aya Prabu Kian Santang, putra daripada Prabu Siliwangi, putra daripada Prabu Kitu Satu Kencana, putra daripada Pajajaran. Jadi ti kerajaan Pajajaran. Dek nanya ka Haji Pendi, ai kerajaan Pajajaran letaknya di daerah mana? Bandung. Tuh kan? Tambah pasar Pajajaran. Ya Allah. Mantak ulah disangkanya na diajak ku Haji Agus, Haji sarua pinter atuh teu. Diajak mah diajak mah jeung lain teu dibere nyaho. Isuk-isuk dibere nyaho lohor geus eueuh. Maghrib dibere nyaho atuh jam 12 geus eueuh. Eta ilmu bisa kitu ilmu. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Singkat nabai ya mah. Tahun 1315 Masehi diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh. Di Bogor saha nu jago, di Jawa Barat saha nu jago, di luar Jawa Barat saha nu jago. Bebejalah ka bapana Prabu Siliwangi, Abah, kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang, asana datang ka saat ieu can nyaho ka getih kula. Hayang nyaho ka getih kula, tunjukkeun bejakeun saha nu panggagahna, khususna di Jawa Barat, umumna mah di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab, teu bisa ngajawab. Cek bapana eueuh deui nu panggagahna mah nu mantak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna. Eueuh deui. Perang jeung saha bae ge moal aya nu mahi ka anjeun mah. Keur ngobrol kitu jol aya aki-aki. Cek aki-aki teh ulah kitu sebab dunia lain Indonesia doang. Kerajaan lain di Indonesia hungkul. Besi hayang nyaho nu gagah saat ieu panggagahna sadunia eta ayana di Mekah. Ngaranna saha ki? Ngaranna Sayyidina Ali. Barang geus gabejaan kitu les eueuh aki-aki. Nyana terus bae neangan, neangan jalan ke Mekah yang kapanggih jeung Sayyidina Ali. Padahal Sidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sidina Ali karramallahu wajah. Di alam barzah nyana mah bisa muncul. Nyana neangan jalan kumaha carana hayang ka Mekah. Dipapatkeun elmuna. Eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana encan Islam jeung ilmu nu dicekel ku Haji Pendi. Nah, eta babacaan ge boro-boro urang jing ge teu ngartieun. Eta hebat Haji Pendi. Nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta, bahasa jin nyana ge termasuk minjumlatihi. Akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ka Jidah. Begitu datang ke Jidah, luak liuk tanyaeun eueuh. Begitu tanyaeun eueuh ka saha, ieu si nanya, katingali di kajauhan aya aki-aki. Diudag ku nyana, barang diudag, kabeneran kapanggih jeung aki-aki teh ditanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan. Aki-aki teh asa siga kieu. Lah lamun ku urang di dalam meureun siga si eta bae aki-aki teh. Ngan itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya Aki, ari ieu nagara naon? Jidah. Eh, Jidah ke Mekah deket? Deket. Ke cak aki emang aya naon kula hayang kapanggih jeung ngaran Sidina Ali, bejana pangjagona bener cek ya. Bisa mun hayang kapanggih lain bisa deui, hayu dianter. Nah, lamun aki daek nganter kula bunga luar biasa ya. Anter, ayo. Dianter lempang sekitar 50 meter, cek si aki, aduh, hampura jang, tungked aki tadi tuh diurut ngobrol urang tinggalin, coba pang mawakeun ka dieu, pang mawakeun cepet. Lompat langsung aya tungkedna di dinya, cabut, dicabut teas sekali, teas dua kali, teas tilu kali, teas kene bae sia tungked aya-aya bae ngahesekeun ka aing, dipapatkeun punyana bahasa cuas-cuasna nu tadi teh. Begitu dipapatkeun, ah, diangkat, Masya Allah, lain kaluhur beuki ka handap. Sakali deui angkat make papat anu luar biasa, beuki ka handap. Katilu kali diinyakeun kaluar getih sabulu-bulu. Tidinya nyana ngahuleng, si aki datang deui, jang, aya tungkedna? Aya atuh, lain diangkat beuh ki horeng ieu mah tungked meureun jadi ke jero, teu bisa kaangkat ieu baki, teu bisa kaangkat. Coba ku aki, bismillahirrahmanirrahim, diangkat jaba bari. Masya Allah, cekian santang babacaan kok aneh, babacaan kok aneh. Cek aki-aki, ente boga kesulitan naon bae, boga kesulitan naon bae, bacaan bismillahirrahmanirrahim. Lawang hese dibukana, sok bacaan bismillahirrahmanirrahim. Mantak Haji Pendi pernah harita lawangna dikunci maca bismillah ngencengan. Horegan bismillah ge lain sa bismillah bismillahna. Lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun. Atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah. Atuh pan wallahu alam ka dituna mah. Ya pemerintah ge aya ceramah maca bismillah heula, ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah, nyaho ingetna ka mana? Aco ih pemerintah sia mah jahe. Dasar pikiranna ka jahe mah. Waduh, dasar pamajikan keur maot geus maot, inget ka dinya bae nya. Berarti bener ya mah tadi di mobil ge cenah kira-kira di Cikarang aya tuh aya mah aya sanu daekeun. Ya Allah ya Rabb. Nah, bacaan bismillah. Akhirnya nanyakeun manehanna, ki, baca bismillah eta aya syarat henteu lamun hayang manjur? Aya. Syaratna kumaha? Syaratna kudu maca dua kalimat syahadat. Nah, engke bae heula kita mah urusan maca dua kalimat syahadat, penting kula kapanggih heula jeung Sidina Ali. Hayu, hayu kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu. Diajak ku si Aki lempang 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 lempang, di jalan aya nu nanya. Cek nu nanya teh, Tuan Ali punya di mana? Ah, kagetnya. Ti anu lempang deui. Ke aya deui nu nanya, Sidina Ali di mana? Mun bahasa urang kan bahasa Arab. Ti anu beki beki pertanyaan bae dina hatena, asala ieu Sidina Ali heuh, asala ieu cek tilu kali jelema nya sasalaman, nya nanya, nya pelukan. Akhirnya nya nanya ka ieu ye ka nu katilu. Mun cek urang mah ari ieu emang saha masih ieu lah Sidina Ali. Masya Allah, cek atuh langsung ditangkep. Atuh lain bebe jati tadi ngisin-ngisin kula bae. Paingan eta tungked ku kula diangkat teu bisa. Aju ku anjeun mah bisa. Nah, kuari geus kajahoan bahwa kula Sidina Ali. Ente kan di Indonesia teh ndek neangan jago. Ndek hayang tarung henteu. Boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungked ge geus teu kuat. Tah, jelema arif, wali Allah, kekasih Allah teu kudu gelut dek dakwah teh. Ngarupa ngarupa bae, henteu kudu woh, saudara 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 saudara. Atuh, ieu mah ye. ieu tadi Pendi mun dakwah lain ngalobaan Islam, lain ngalobaan, lain lain ngayak, lain yakin ngalobaan lain, bahkan anak nage arindit. Ayolah akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi, bil ahwal, bil af'al, karak bil aqwal. Masya Allah karim. Kos kitulah akhirnya dipeluk, sanggeus dipeluk kula menta jampe nu tadi. Cek Sayyidina Ali, bisa dibikin jampe nu tadi asal maca dua kalimat syahadat. Ayeuna kaula dek baca dua kalimat syahadat. Sok dibaca, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beres, langsung berangkat ke Indonesia. Hiber teu bisa lantaran babacaan anak nu tadi makan babacaan Hindu, kuari makan geus Islam. Kunyana dibaca babacaan-babacaan anu tadi teu manjur. Akhirnya maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim, rada hampang tapi can bisa hiber, rada hampang. Coba Bang Haji bismillah, coba kikituan, coba baca sekali, baca dua kali, tilu kali, dibere cara ku Sidina Ali. Hei anjeun teh ayeuna geus Islam, deuk hiber ka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun. Bacalah bismillah jeung bacalah ieu ye, wali bejakeun anu ieu ye nama. Bismillah na baca 9 kali ulah napas, tambahan baca ieu peureum, sok berangkat. Dibaca sesuai jeung perintah Sayyidina Ali. Set, datanglah ke Bogor. Tidinya menghadap ke bapakna, bebeja bahwa kaula selama ieu teu aya nang tangan Sidina Ali nu gagah teh ternyata lain sembarangan, horeng gagah teh gagah zahiran wa batinan. Kula geus asup Islam. Bendulah Prabu Siliwangi. Akhirna indit Prabu Siliwangi. Geus teh indit tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima, terus dakwah. Dakwahnya terus ngajakan Islam, ngajakan Islam. Ngan harita aya jelema nu ngomong, Prabu, ari anu Islam mah biasana sok disundatan. Nah, sekarang kula ge inget, kula ge harita ku Sidina Ali disundatan cek. Maka wari ente nu paheula disundatan. Mangga disundatan ku nyana, disundatanna kabeh. Kabeh. Henteu disesakeun jang pamajikanana. Jeung tunggul-tunggulna. Bea kabeh. Didinya lah langsung ngagoler. Bae. Bae lah. Atuh kabeh bea. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh eta teh lemburna ngaranna Islam Salam. Islam Salam. Nah, atawa Islam nunggal. Islam nunggal nu kabelah dieuna, nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mah salam nunggal. Tadi nama Islam nunggal. Kulantaran rada hese dilempekeun salam nunggal. Tidinya Sidina Ali ke Mekah deui hayang kapagih jeung Sidina Ali lantaran nu disundatan paeh bebeja nyana, Tuan Ali hampura kula di ditu nyundatan kok kula mah teu paeh. Ai itu mah paeh, kumaha cara nyundatanna dibeakeun kabeh atuh deuleuh heula. Deuleuh heula nu maneh beak henteu. Henteu atuh ulah kabeh-kabeh. Maka dibere cara nyundatan ku Sidina Ali netalah seperti pengkong-pengkong nu baraheula. Akhirnya langsung hiber deui ka Indonesia, kujara disundatan, simpen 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 simpen. Nah, iyalah sejarah nyundatan. Di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan, oge guguru-guguru keislaman untuk keyakinan-keyakinan supaya mantap deui nyana di ditu diganti ngaranna nu tadina Prabu Kian Santang diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat. Sunan Rahmat baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia manehanana terus dakwah nyundatan, dakwah nyundatan terus manehanana bebeja ka bapana Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi diajak Islam tetap teu daek, sekali, dua kali, tilu kali. Ketika Sunan Rahmat keluar, keluar dakwah, Prabu Siliwangi manehanana dengan bahasa manehanana meminta ka karuhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah ku embung-embungna asup Islam, Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor, ngaranna naon teh, Haji Pendi? Nu di Bogor teh nu sok ka ditu ka ditu jelema leuweung teh, leuweung naon, leuweung naon, lain ya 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 na tuh put naon nah wah ya nu di Bogor nu sok rame. Masya Allah teh si uga nyaho jasanya naon ayo nyaho di bejaan. Eta lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ke kerajaan berubah, berubah menjadi hutan. Nyana mohon ke Gusti Allah supaya bapakna muncul. Barang muncul, muncul berubah menjadi maung. Nah iyalah nyana dumadeheus ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, ieu teh maung lain samaung-maung, nah ieu teh abah kula, coba supaya bisa ngomong. Ku Gusti Allah maung dibisikeun, dibisakeun ngomong. Akhirnya walaupun wujudna wujud maung, diajakan ku Kian Santang nu geus berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca dua kalimat syahadat. Tidinya nyana tetep godeg, tetep godeg, diudag, diudag, ditepak ku Sunan Rahmat, lompat. Begitu lompat terus diudag, lompat, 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 lompatlah ke Garut, ke Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat. Cek alamatna ulah diudagkeun, antep anjeun anjeun bapak-bapak di mana-mana anjeun hayang kapanggih jeung bapak, coba anjeun datang jeung keturunan-keturunan anjeun, datanglah ke Sancang. Maka kuari masih sangar keneh mun hayang kapanggih jeung maung, datang ke Garut ke Guha Sancang atau Leuweung Sancang. Ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang maung ieu. Kadang-kadang maung nya ge sarua bae. Nah, ieu mah maung tutul beureun nya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung. Nyana nyokot taneuhna, sageusna nyokot taneuh dikuateun ke peti sekitar segede kieu petina ieu, dibawa ku nyana hasil istikharah manehanana. Ieu peti nu geus aya taneuhan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg, peti ieu godeg, godeg teh oyag-oyagan robah, berarti kula cicing didinya tafakur sampai maut. Dibawalah ke Gunung Tasikmalaya, ditenden didinya selama 1 minggu terobah tegodeg. Dibawa deui ke Gunung Cirebon, Gunung Ciremai, dibawa ditenden deui dihareup, nyana bertafakur ke Gusti Allah saminggu cicing bae terobah tegodeg. Dibawalah ke Gunung Suci Garut, ditenden kakarak sapeting doang ieu geus godeg. Nah, berarti kaula kudu cicing di dieu. Dirobah godeg teh menjadi godog. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terus banehanana tafakur, terus banehanana mujahadah di gunung eta, lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnya, naikkeun pangkatnya na, jeung embung balik deui ka Pajajaran, kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna. Manehanana mah hirup menyendiri, tafakur euweuh nu nyaho, mujahadah, riyadhah terus di Gunung Suci datang ka maot. Gitulah para jamaah muslimin wal muslimat, cerita asal usul tentang nyundatang. Berkeliaranlah akhirnya guru-guru anu bisa nyundatan asli ti Sunan Rahmat, terus ke Karawang, terus ke Cikarang, terus ke Tangerang, terus ke Serang, terus ke mana-mana. Baheula mah disundatan sekaligus sekaligus aya babacaan-babacaan khusus di Sunan Rahmat ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka maotlah anjeunna di luhur gunung suci Godog, tadina Godeg. Kemudian asli nyana ngaran Prabu Kian Santang, dirobah, diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog, berarti keturunan Pajajaran. Nah, iyalah anu terus dakwah, dakwah, dakwah. Alhamdulillah, Jawa Barat khususnya, umumna nyebrang terus ke Lampung, terus ke Kalimantan. Iyalah Sunan Rahmat Suci nu nyana mengakhiri hirupna sorangan di luhur gunung. Mantak besi aya di Cikarang kuari anu haju hirup sorangan eta ge buat teuing, ulah sok suuzon meureun nya, eta ge termasuk aya tetesan gede hutang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lantaran baturku lagi kadang-kadang nu ieu nyorangan, nyorangan, kadang-kadang ditanya gitu dek nembalan atuh horeganan henteu jauh urusan anak seperti itu tadi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, sesuai jeung naon gitu garana, hajat ieu sesuai jeung maksud Haji Rusli nyundatan, silsilah nyundatan seperti tadi. Insya Allah simkuring malam ieu istirahat, kemudian isuk menuju Garut ziarah ke Raden Rahmat, diangkat menjadi gitu Prabuna dilengitkeun sebab eta mah kehinduan baheula, maka dijadikan adalah ngaranna Sunan. Sunan eta asli nama cek Sunan Ampel adalah sungsuhunan. Sungsuhunan eta pangluhurna mun di bangunan. Geus lamun aya seorang wali kahiji, kadua, katilu geus jadi mursyid, maka disebutlah sunan. Kuari ge loba ye di Cikarang sunan-sunan loba, alhamdulillah. Kula ge ngadenge Karawang, Cikarang geus loba sunan ye, masyaallah karim, alhamdulillahirabbil alamin. Eta mah kudu hubunganana jeung nu gendut teh di dieu sakarang Sanen, Sunan Sanen, sebab nyana di ditu aya kali jodoh. Para jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, ila para aulia Allah, lamun wali sanga geus jelas Cirebon, kemudian Banten aya hiji nu mencil di dieu, ieu adalah Sunan kitu Raden Rahmat anu nyana diangkat jadi panglima 13 15, kemudian 13 50 manehanana naik ke gunung. Lamun 15 13 datang ke 15 50 seberapa tahun eta? Berapa tahun? Hah? 77, 37, 37 tahun nyana naik ke gunung. 7 tahun di luhur gunung wafat. Insya Allah sekilas di sejarah kewalian aya lamun dicaritakeun kitu guru-guruna, guru-guruna kabeh tertera ngaran-ngaran, keluargana tertera ngaran-ngaran. Nyana di Pajajaran kamanehna kalima, kemudian anak-anakna Prabu Siliwangi kabeh tertera dan lain-lain sebagainya. Aya selembaran-selembaran di kitab-kitab anu teu bisa dijual belikeun, ieu mah nyaritakeun sejarah tentang asal usul nyundatan. Besi Bang Haji Pendi hayang disundatan kedua kali, insyaallah di dieu besi aya rangda umurna kira-kira 35 tahun bikin ka Haji Mamin, tapi lamun aya nu 80 ka manehna. Sagitulah ala kadar sim kuring. Nah, maka terakhir subuh dikerjakan setelah sholat subuh dan sholat qadha asar dikerjakan setelah sholat asar. Boleh ya, qadha mah bebas, bayar utang mah bebas, mau jam berapa saja dipersilahkan, tidak ada makruh-makruhan. Selain Selanjutnya hapunten sadajana bagi abdi bade naros mun aya jalmi kacilakaan terus maot kenging bantuan ti Jasa Raharja eta kalebetir kang mait apa sanes atur nuhun tama sanes Hargi dirgama boga manehanana nu keur hirup telah paeh dibagikeun tama bogana geus paeh jeung jurig meureunnan tama. Jadi lain termasuk tirkah pake bae ongkos-ongkosna biaya jeung sajabana bagikeun ka dulur-dulur ngan lain tirkah mayit. Kemudian mana kiai anu dimuliakeun di Sinadesa. Naon ieu teh Fatihah na oh nulisna bagus amat teh. Ibu abdi nuju teu damang nyaeta Ibu Halimah Tasik mudah-mudahan. Kemudian anu kukul naon ieu melalui surat ini saya kula endek nanyakeun masalah umat wakaf aya tanah wakaf di tengah-tengah tanah milik orang lain terus tanah milik orang lainnya digusur dikeduk kabeh saidarna tanah wakaf tah eta tanah wakaf meunang teh lamun dijual dek dipindahkeun dibelikeun deui ka tanah nu sejen lantaran lamun teu dipindahkeun liwatna hese kaluhur atuh karena saidarna tanah wakaf eta dikeduk kabeh meunang teh mah darurat. Lamun geus kos kitu ngaranna darurat tubihul mahzurat atuh pek bae dek dijual mangan ku nazirna saha pengurusna silahkeun ju belikeun deui. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin dina minggu ieu urang minggu terakhir di bulan Safar. Entak ngamimitian urang dina bulan Safar sakumaha biasa donatur pikeun kepentingan haul. Kalerezan haulna urang dina kaping 15 nanggalkeunana adalah Minggu. Di Minggu-minggu Senin Salasa Rebo Kemis Jumat Sabtu Minggu tanggal 15 Rabiul Tsani. Maretna adalah tanggal 20. Nah, jadi urang mulai dina minggu ieu ngamimitian donatur pikeun urang keneh jang urang babarengan taqarrub ruruba ka Allah melalui para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya maju agama urang kenalkeun diri urang ka para nabi leuwih-leuwih ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besi salah nabi di akhir zaman mah loba nabi-nabi kajajaden kadengena teu bagus lamun nabi lahir di Kalideres. Asana ngadengena getek aya nabi urang Lampung, aya nabi urang Garut, aya nabi urang Pangodokan. Jore jasa teh mah boro-boro nabi nu lain nabi ge jore lahir di dinya Pangodokan. Tapi atuh geus kitu bae ti baheulana. Tuh. Ya. Jadi wauhkeun diri urang ka nabi besi aya nabi-nabi kajajaden. Mentak unggal kitab ngomentar wajib urang mere penerangan ka anak urang hiji nabi urang ngaranna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirna di Mekah, diutusna di Mekah, ngalih ka Madinah, pupus di Madinah. Tah kos kitu supaya anak urang apaleun bolak-balik. Mantak ku ahli sunnah mah dikembangkeun jadi tiap bulan Maulid ngayakeun acara maulidan jang supaya ngajelaskeun kisoh-kisoh ti mimiti lahir Kangjeng dugikeun ka pupus. Urang manunggus karolot alhamdulillahirabbil alamin ti mimiti muludan baheula cukup ku asrokol ku marhaba datang ka dikembangkeun ku ceramah-ceramah, bahkan nu lain ahli ceramah ge seperti artis aktor milu ilu biung di dunia ceramah. Ku cinta-cintana ka Kangjeng Nabi nyaho teuing ku resep da dibere amplop tah macem-macem ya pokona mah tah hiji. Kemudian atuh kenalkeun diri urang ka para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Abeh maju agama sabada Kangjeng teh aya penerusna ialah para khulafaur rasyidin. Belah dieuna diteruskeun ku para wali-wali Allah. Moal kuat agama mun dicekel lain ku wali. Lantaran gulak gilek bae nyekelan agama lamun lain ku wali. Wali mah moal gulak gilek lantaran eueuh nu dilirik iwal ti hiji we kaagungan agama Allah Subhanahu kaluhuran jeung kategeran agama ngajak wauh ka Gusti Allah hiji be eta be. Telurak lirik ka sisi ka gigir aya nu nawaran jabatan embung aing mah ka Allah we. Aya nu napa nawaran harta embung hayu we urang ka Allah we. Aya nu nawaran berbagai macam embung aing mah ka Allah bae. Sakalina anclug ge di dunia organisasi jeung di perpolitikan nyana mangan sakadar dek ngagungkeun agama Allah, ngaluhurkeun agama Allah. Ai aya kesempatan mah di negara, di organisasi aya kesempatan jang li i'la'i kalimatillah daek, mun lain embung bae jadi teu gulak-gilek. Aya di mana bae lurus jang ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun lain wali gulak gilek akarak ditawaran jadi tim ngagilek adu tawar Avanza apa Innova geus lain agama deui. Tawaran di organisasi posisi sakitu bagusnya lain ngaluhurkeun agama pake rerebut itu keneh di pemerintahan pake sukat sikut tujang tajong geus lain jang ngaluhurkeun agama mantak morosot agama ajur ajur agama mun dicekel lain ku wali Allah mah nu mantak tegerna agama dicekel ku para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah di Indonesia sup bae aya Sunan Ampel, aya Sunan Kalijaga, terus Syekh Syarif Hidayatullah di Banten aya Syekh Maulana Hasan Nudi. Berkembanglah agama ku wali diteruskan kuari ku penerus-penerusna nu jadi wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Entak Amerika tersepen ayana bangsa maulidan, ayana bangsa marhaba, ayana bangsa haol-haolan ki Amerika mengkecam lantarannya nama teu didenge nambai ulama ke Amerika, ditambailah ulama supaya ngahancurkeun eta. Diliberalkeun, dikapitaliskeun, disekulerkeun, ulah nyekelan agama nu asli. Baralik ti Amerika, mulailah nyana dakwah, dakwah, dakwah. Ngabid'ah-bid'ahkeun maulidan, ngabid'ahkeun haul. Kurang puas keneh, tambai ke Amerika dibuatlah JIL, Jaringan Islam Liberal. Dikembangkanlah di dia ku Fahrul, kemudian terus dikembangkan di dia ku Nur Khalis jeung deretan saderetanana dicecer melalui Muhammadiyah, melalui Islam Jamaah, melalui PKS jeung sajabana. Kitu sejarahna. Si Fahrul mimitina mah teh bisi aya ngaran Fahrul Tajong habek. Eta mimitina mah panggil ke Amerika. Kitu sejarahna. Lantang unggal negara, unggal daerah, terutama Indonesia nu kudu dihancurkan lantaran kental dengan kitu kesunianana. Atuh dakwah di Cikupa nu ngabid'ah-bid'ahkeun maulidah. Di Balaraja, di perumahan-perumahan. Wah, luar biasa. Asup ke Pasar Kemis, dia tikem kurang Pasar Kemis. Dia tampiling di Pasar Kemis lain lalagaan. Terbirit-birit baliknya dah itu. Ke Brebes. Alhamdulillah sagitunya na pohara jasa ngaantikeun maulidan jeung ngaantikeun haul makin berjamur meureun karomah wali hararudang. Hararudang boro-boro anu harirup nu pae ge di Tanjung Priuk acak-acakan. Karomah lamun geus hudang sing aja. Emang kumaha gitu aya bantuan-bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di zaman urang mah kuari urang geus mengenal, insyaallah lah moal robah, mudah-mudahan urang dibere kuat teger iman urang ka Allah jeung ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung percaya ka karomahna para wali-wali Allah. Sebab urang aya nu ngadidik di luhurna nu ararasik keneh. Maot urang kabehan pasti bakal mararaot. Cel anak urang incu urang nu eueuh ngadidik wali Allah. Solihin solihin geus pararae. Kamari ge haja solihin di ditu pae hiji. Seueuh nu ngadidik tah. Teu nyahoeun aya ge bangsa jaringan Islam liberal, bangsa kapitalis wungkul nu kos kararitu. Anu nyana menuhankan materi nu ulah resep ka Al-Qur'anul Karim. Timbul engke ti anak incu urang dimimiti ku ari di SD na ge geus diliberalkeun, geus dikapitaliskeun budayana, tumbuh engke SMP na SMA na, sementara wali-wali Allah geus arareuweuh nu ngadidik. Pikumaheun ka hareupna. Mata wauhkeun anak urang jeung incu urang ka wali supaya nyahoeun bahwa di dunia teh horeng aya wali. Ulah diwauhkeun ka bangsa profil-profil tolol, profil-profil Yahudi, profil-profil Nasrani, profil-profil nu bangsa bararejag nu kos kararitu mah ditolol-tololkeun, ditayangkeun di televisi, bimimiti Batman-na, Superman-na, datang ka Power Ranger-na dan lain sebagainya. Wow, budak leutik teh geus garobrolna nu kos kitu bae lantaran pertama dididikna ku Yahudi. Langsung ke jero hatena tet ararasup. Wow, ngomongna ge budak leutik. Waduh, lamun aya Super Ranger, wah Power Ranger lah nu karona teh kararitu teh. Kolot geus teu nyarahoeun budak sia ngomong naon. Teu nyarahoeun, horeng geus perubahan. Geus perubahan dididik ku Superman bisa hiber. Dididik baheula mah atuh eueuh nu kos kararitu tah kuari teh teu nyahoeun. Ayana sosok ulama nu bener nu mana, profil ulama anu lurus nu mana, profil wali teh nu kos kumaha tah kajen teuing kunyana dibid'ah-bid'ahkeun ge ka kula geus datang sabaraha urang nu ngabidah-bid'ahkeun carekan ku aing sia imah aing ieu. Mabur sia ka ditu. Naon ieu kahareupna pikumahaeun sementara ieu Nasrani jeung Yahudi terus-terusan. Mantak ka urang gade deuk datang Hisam du diwali-wali ti Libanon ka Amerika. Sok ditayangkeun di televisi mancanagara dunia nyana profil seorang thoriqoh kelas internasional asli urang Libanon cicing di Amerika. Eta mah buatan Amerika untuk mengaburkan wali-wali nu asli jeung thoriqoh-thoriqoh nu asli. Ulah katipu sing hade. Mendak mun teu boga jalur-jalurna bakal katipu. Tanyakeun silsilahna ti mana ti mana. Trek salah lain, janggotna kajenting datang ka taneuh lain. Nyana bisa hiber tetep bae lain sihir kitu bae. Boga jalur tersendiri tetesan langsung ti Kangjeng Nabi moal kaliru nu asli mah. Tek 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 tek. Kajenting urang Libanon, kajenting urang Turki, kajenting urang Amerika, lamun asli kanyahoan, lain asli kajenting udeng-udengna segede godag. Nyaho godag sia. Mah nyaho budak goreng mah godag mah nyaho. Lain bae tetep bae dirangkul. Kemudian pelukan jeung SBY, pelukan 1000 kali pelukan. Nu nyahoeun ulama Indonesia lain, lain bae Jawa Timur, Jawa Tengah nyahoeun lain thoriqoh asli. Sehingga ada besi berkembang di Tangerang. Kula didatangan ka di supaya datang, datang mah silahkeun tapi ngembangkeun kos kitu awas. Dek nyieun pengajian di pendopo kula supaya hadir berdampingan jeung manehanana dengan Pak Bupati dan Pak Wali Kota. Embung aing. Embung apa alasannya? Embung bae geus pokona. Teu nyahoeun. Setelah diteliti truk-truk pengkaburan kaburnya na di Libanon diusir ku urang Libanon. Mendak mun teu nyaho bahaya nu kos kitu mah. Tuh aya nu zikir. Di mana ieu? Cirebon. Mana silsilahna? Ieu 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 ieu. Hasilna kumaha? Ieu lamun zikir bisa wauh jeung jin. Ja lain kitu torekoh mah. Lain tita wauh jeung jin lain. Aya deui tek ieu ti mana ieu? Ieu mah ti anu nyanding ke Tuan Syekh Abdul Qadir. Ai mah nya Tuan Syekh Abdul Qadir nyanding eta mah ngaranna kos itu genderuwo atuh. Macem-macem zikir di orang sing hade besi katipu lain eta zikir mah hiji titik dek makrifat ka Gusti Allah, anti dunia, anti makhluk, anti materi, anti nafsu. Hiji hayang wauh jeung Allah Subhanahu mantak patennya nama teu bisa diganggu gugat ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali atau ka Abu Bakar Siddiq dua jalur tek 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 teu bisa diganggu gugat. Aya lain kanyahoan. Kitulah keistimewaan kitu agama Allah anu dititip-titip ku Kangjeng Nabi lantaran ke di akhir bahaya loba nu ngadompleng. Tetep bae sadajan loba nu ngadompleng me. Loba nu ngadompleng ya tetep bae emas mah tetep emas, barlen mah tetep barlen bae. Mantak dimuktamarkeun di zaman kitu Gus Dur muktamar thariqah. Maksud muktamar thariqah teh endek lain dek nanaon, endek mengantisipasi thariqah-thariqah anu goer mu'tabaroh. Besi aya thariqah-thariqah goer mu'tabaroh anu tidak diakui dari jalur-jalur thariqah, dibuatlah muktamar muktamar thariqah. Sampai ayeuna aya muktamar thariqah di Indonesia nu kuari diketuai dikepalai ku Habib Lutfi Pekalongan. Cuman atuh sekedar ketua baik bagus-bagus jangan mengecek muktabaroh jeung goer muktabaroh. Mantak di urang insyaallah minggu kamari dicaritakeun ngundang Kiai Endim ti Kendal. Undangan pertama lantaran TBB jaka kula-kula karak ngomong lang nya nangis ngomong ka ditu atuh teu kapanggih. Kedua kali teu kapanggih. Ngahaja kula ngutus ti dieu berangkat samobil ka ditu, alhamdulillah malah ngobrol panjang. Malah kitu ramah jeung sajabana na ieu nyana nga insyaallahan bakal hadir di haul urang. Geus teu kudu ngomong nu pinter ngomong urang kurang kumaha di Jakarta sakitu ambalaya. Di Bandung sakitu ambalayahna. Ieu mah asal neuleuh beungeutna bae, ieu lah beungeut jelema nu tilok hees ti peuting. Sakitu bae. Cek urang Cikupa aja aya aki aing tilok hees cenah. Batuk bae tapi tah mah gering tah mah tilok hees. Nah ieu mentek kalau aya deui anu nawaran ti Kalimantan, aya nu nawaran besi deuk ngundang aya hiji ulama di Kalimantan sarua tilok kaluar bae geus embungeun nya mah tapi muridna loba nu jaradi ulama. Ieu nu hese ge ieu teh ngenyitak ulama supaya dakwah, supaya dakwahna dipake karesep ta eta nu hese teh. Nu mantak orang-orang Kristen mah neuleuh gereja neuleuh masjid mentereng teh nya mah teu serab. Neuleuh masjid bahkan disumbang ku nyana. Disumbang ku Kristen mah titah nyieun masjid, titah nyieun masjid teh disumbang nya mah. Teu saeutik-eutik acan silau ka masjid gede mewah mentereng henteu, sebab masjid mah teu pernah mencetak ulama. Tapi pasantren, yayasan pasantren kos kararieu nyana gergeteun jasa sebab dicitaklah ulama-ulama nu lantang nu nyaritakeun haram halal tanpa pamrih tah di pondok pasantren kos kieu mendak trek digeser ku nyana supaya ulah kumaha ieu dengan caranya. Neuleuh masjid mah nyumbang, bikin masjid sanajan di satu tempat mah hese tapi nyana teu silau saeutik-eutik acan sebab eueuh hiji ulama jebolan masjid. Eueuh, tapi pondok pasantren ieu gergeten jasa. Aja aing mah nyieun gerget nyana bae geus. Ah pokona mah. Hendak aya jelema Islam gergeteun ka kos kieu, liberal berarti teh Islam teh. Tah kos kitu da ieu kuari urang insyaallah tanggal 15 urang ngarayakeun haul seorang kutub mulai ti kuari urang sakumaha biasa saikhlasna urang babarengan ruruba memperkenalkan diri urang kawali Allah anak incu urang ngan ulah dibejaan nu sejen-sejen mah urang bae nu sejen-sejen nu teu ngaji mah ulah urang bae geus lah kitu ge urang ge aya anu sempet bae nu teu sempet ulah geus teu kudu ieu mah urang bae babarengan nyambungkeun silsilah urang ka para wali ti para wali langsung ka Kangjeng Nabi ti Kangjeng Nabi ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kasimpulan mah sakadarnya bae dugi kadenget ieu nga insyaallahan tinggal kumaha kersaning Gusti ka dituna apakah waktuna nyana atuh ku Allah diizinan sehat ya jeung sajabana tinggal urang ngadoa mudah-mudahan urang dipanjangkeun umur ku Gusti Allah dugi ka haul oge terus dugikeun ka tambah-tambah ibadah urang oge mudah-mudahan anjeunna dibere lalugina ku Gusti Allah aya izin ti Gusti Allah dikersakeun ku Gusti Allah hadir di haul urang. Henteu hebat ngomongna asal diuk bae doa cukup. Komo bari jeung nyana nyarita mah sadaek nyana moal kaluar ti caritaan ibadah ieu nu kos kararitu. Moal nyana mah paling ge nyarita-nyaritakeun zikir, nyarita-nyaritakeun makrifat nu kos kararitu bae. Sebab dunia nu aya di hatena eta sebab jelema mah nyarita teh sakumaha nu aya di hatena. Minal kalama lafil fuadi, omongan mah nu aya di jero hate. Eta kahiji. Nomor kaduana tanggal 1 Maulidna jatuh pada hari Jumat. Berarti ayeuna Minggu Senin Salasa Rebo. Eta Rebona dina akhir bulan Safar ngaranna Rebo Wekasan. Faidatun fi bayanil arba'il akhir min syahri Safar. Zakara ba'dul arifin min ahlil kasyfi wat tamkin. Ba'dul arifin ti ahli kasyaf nyarita anjeunna bahwa annahu yanzilu fi kulli sanatin 300 baliyatin wa 20 alfan minal baliyat. Tiap tahun jang satauneun eta adalah 320.000 balai. Diturunkan 320 balai, yakni penyakit-penyakit. Diturunkeun ku Gusti Allah sekaligus wa kullu zalika fil yaumil arbi'il akhir min syahri Safar. Malam Rabu etalah tadi turunkeun ku Gusti Allah sekaligus tek jang sataun. Engke anu jang bulan anu pada waktuna diturun ieu mah heulanan diturunkeun ditenden di langit kahiji eta 320 balai. Jang satauneun cengcelengan. Jadi atuh fayakunu dzalikal yaum as'aba ayyamis sanah, poe eta teh perbo eta tah watu pang berat-berat da pang bahaya bahayana poe dina sataun poe rebo eta tah rebo kasar rebo akhir dina bulan Sopar. Tidinya nyieun kitu antina antisipasina taqarrub para ba'dul arifin ka Gusti Allah eta dengan kasafna dibere. Aya faman shalla fi dzalikal yaum arba'a raka'atin, sajelema nu salat dina poe eta 4 rakaat, yaqra'u fi kulli raka'atin minha ba'dal Fatihah salata idza a'tainakal kautsar 17 marrah. Dan selanjutnya ngan urang mah teu kudu. Jadi urang mah teu kudu salat, urang mah geus teu kudu. Atuh emang kayang nah. Diulahkeun mah pas jasa atuh. Aduh. Ieu mah khusus di ba'dul arifin ke ba'dul arifin ke ba'dul arifin sebab moal bisa cara nah geus jalain jang umum jang khusus bae. Jang umum teu kudu malah mun aya anu salat di masjid ulah milu urang mah ngan ngagenggeureun ge ulah. Besi aya urang lembur ustad ngajakan salat terbokasat ulah urang. Ulah ulah milu ngan ngagenggeureun ulah antepkeun nyana-nyana urang-urang ngagenggeureun ulah milu ge ulah bid'ah hukumna jang umum kecuali jang khusus-khusus aya cara-cara tersendiri. Doa nama teu naon keur geus difotokopi. Doa na teh Allahumma ya syadidal qawi ya syadidal mihal ya azizul zalat li izzatika jami'u khalqika ikfini min jami'i khalqika ya muhassinu ya mujammilu ya mufassilu ya mun'imu ya mukrim ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bi sayyidil hasani wa akhihi wa jaddihi wa abi wa ummi ikfini syarra hadzal yauma yanzilu fihi ya kafi fasayakfikahumullahu wa huwas samiul alim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Doa na eta aju nyieun salalim ba'da subuhna nyieun salalim azimah. Nah mun azimah nama silahkeun ka para kiai ustad nu bisa nulis ke ba'da subuh poe Rebo kacaikeun hasilna memeh ngadahar jeung nginumna naon eta heula. Baheula geus dipotokopi doana jeung salalimna ngan kuari mun ditanya di mana teh fotokopian wallahu a'lam. Geus teu nyararaho deui. Boro-boro anu ngaji denge dangkilang ditulis ge neundeunna di mana meureun. Sakitu ge ditulis. Komo nu ngaji denge doang mah atuh geus asup asal asup ti katuh kaluar ti kenca, asup ti katuh kaluar ti kenca. Oh masalah sih gitu. Pokokna mah ngaji ngorot-ngorot dosa, dosa gitu bae geus. Komo nu geus kolot mah boro-boro nu geus kolot nu ngora keneh ge para rohwan bae. Komo haju loba nonton TV mah. Oh, kamari pas surat Malaysia jeung Indonesia sabaraha meureun ilmu nu nganceng eta. Ngaranceng ilmu sakali hah jeung surat ngaranceng. Geus teu karasa. Insyaallah. Nah ieu jadi rebo isuk, rebo wekasan ba'da subuh na eta engke nulis salalim salamun ala Ilyasin salamun ala Musa wa Harun salamun terus qala merleber salalim ngaran. Aya azimahna nu geus baheula teh ka eta ditingali deui kemudian dicatet buku ditulis kacaikeun caina ke kasumur-sumurkeun ka kula ka mana terutama nginum urang heula ti heula. Tah kitulah dina rebo wekasan dina rebo isuk ulah waka ka mamana heula mun memeh nginum eta. Jang satawuneun eta supaya urang ulah kakenaan cocoba jeung balai anu ku Allah diturunkeun dina malam Rebo eta. Urang nuluykeun pangawasan urang walau kharajat bi ghaibati li ziyaratin wa nahwiha lam taskut. Sarwiti boga salaki ngaran Zaid kuari ke Zaidna usaha ka Jakarta. Sarwiti sorangan di imah aju di jero keur eueuh salaki nyi Sarwiti ziarah ka dulur. Nyi Sarwiti ziarah ka indung bapa Sarwiti ziarah ka tatangga nu kudu didatangan aya kepentingan-kepentingan nu kudu didatangan. Ta eta model ngalayan nu gering aya nu maot takziahan. Ta eta Nyi Sarwiti kaluar ti imah waktu salakina keur eueuh ngan kaluarna aya motif anu dimenangkeun ku agama yakni ngaziarahan dulurna atawa ngadatangan indung bapakna atawa nyana ngalayan nu muriang tatanggana atawa nu maot tatanggana tetep bae napakana teu gugur wajib bae Ki Zaid mere napakah. Wal azaru ala nafaqata li sogiratin. Zaid boga pamajikan ngaran Sarwiti urang Cikukap Cikupa kabeneran Nyi Sarwiti na teh ieu adalah umurna kakarak 7 tahun. Aya awakna mah rada gede ngan umurna kakarak 7 tahun. Jadi Ki Zaid kawin ka Nyi Sarwiti teh disebutna kawin gantung. Aya hubungan meureun antara Bapak Ki Zaid jeung Bapak Sarwiti teh kulantaran aya hubungan nu erat cak Bapak Nyi Sarwiti geus be urang kawinkeun anak urang ka anak anjeun. Abe pertalian urang lanjut yuk. Cak Bapak Ki Zaid pan anak anjeun mah ieu mah atuh leutik ge kajeun urang kawin gantung be. Oke geus dikawinkeun ai Ki Zaid nama umurna 35 tahun. Ari Nyi Sarwiti da umurna kakarak 7 tahun. Waduh. Bohara ieu. Kulantaran leutik atuh can bisa dialep suka Nyi Sarwiti teh. Tak ieu begitu dikawinkeun, oh masalah atuh budak ieu diais ku Ki Zaid teh atuh biasa bae malah dipandian di roskam. Sakumaha koda kuda. Bandian di jero kamar biasa bae. Mandian budak atuh ngaranna ge. Gelang ketek teh nyawan salakina atuh budak ngaranna ge atuh. Geus eueuh masalah tah kos kitu. Ngan can kuateun aya di sarean mah. Ulah coba-coba kakara 7 tahun di sarean mah. Asana bahaya ieu mah. Komo Ki Zaid umur 35 tahun mah. Aju pernah di Arab deui kebeneran. Tah ieu ulah coba-coba encan kuateun. Anak can kuateun berarti kuari Ki Zaid ngabogaan pamajikan budak can ditamkin, can dijima. Nu jadi masalah, ieu wajib napakah apa henteu? Zaid boga pamajikan Sarwiti budak keneh ai Ki Zaid nama dewasa bahkan leuwih ti dewasa ngan can ditamkin, can dialep suka. Ta ieu keputusanana nurutkeun ceuk kaul azhar alla nafaqata li sogiratin teu wajib napakah lantaran pamajikanana budak keneh. Mantak ieu sakumaha kamari lamun nurutkeun kaul jadid ieu can wajib napakah, lamun cek kaul qadimah geus wajib napakah lantaran nurutkeun cek kaul qadimah asal akad bae geus wajib napakah, tapi lamun cek kaul jadid lain sakadar akad, akad mah can ngawajibkeun napakah, tapi nu ngawajibkeun napakah mah istimna yakni tamkinna ngalep sukana. Nah kulantaran can bisa dialep suka cek kaul jadid can wajib napakah, cek kaul qadim geus wajib napakah. Ta'arud antara pendapat Syafi'i keneh antara jadid jeung qadimna. Idza ta'aradal qadim wal jadid fal qadim laisa mazhabi. Di mana ta'arud kaul qadim jeung kaul jadid maka kaul qadim laisa mazhabi. Nu mantak wallazi yu'malu wal jadid. Nu diamalkeun adalah kaul jadid. Kasimpulanana Zaid teu wajib nganapakahan pamajikan dan nu ngaran Sarwiti lantaran pamajikanana leutik keneh. Kuari dibalikeun kumaha lamun Nyi Sarwitina umurna 20 tahun lai Ki Zaid umurna kakarak ge 7 8 tahun kawin gantungan nu kuari nu leutikna salakina. Ai Nyi Sarwitina mah geus umur 20 tahun bahkan bejana cenah pernah kawin sagalarang da bengsrat berarti. Berarti geus hayangeun jasa geus nyongsrong jasangan kulantaran nurut ka indung bapa nate mika hayang ka Ki Zaid supaya jadi salakina. Aya hubungan antara bapa jeung bapa maka dikawinkeun Nyi Sarwiti umur 20 tahun ka Ki Zaid umurna kakarak ge 8 9 tahun. Berarti Nyi Sarwitina dewasa ai Ki Zaid namah budak. Nu jadi masalah kuari napakana wajib apa henteu? Gitu. Mun ieu nanyakeun ka hansip moal bisa. Moal bisa hansip mah paling nya ngatur-ngatur di balai desa hansip mah. Parkir ge mun rokok. Rokok balik nya mah. Tah, ieu kumaha ieu wa annaha tajibu likabiratin ala saghirin. Sanyana napakah wajib pikeun Nyi Sarwiti nu dewasa ala sogirin kewajiban kasalaki Zaid nu leutik keneh. Beda jeung tadi. Beda jeung tadi. Ki Zaid leutik keneh umur 8 9 tahun kuari dikawinkeun ka Nyi Sarwiti umur 20 tahun. Ta eta teh sanajan Ki Zaid can hayangeun can bisa numpakan Nyi Sarwiti can bisa bae kajian ku kumaha ge. Kajian dipaksa-paksa ge milih bae. Nyi Sarwiti teh kumaha cenah ya geus teu nu jelas nu jelas can bisaeun ta eta tetep wajib napakah lantaran naon sebab geus nyerahkeun diri pan Nyi Sarwiti na ka Ki Zaid malah geus bubuka bae asal tas maghrib bubuka asal tas maghrib bubuka atuh eta mah henteu teh Ki Zaid na ta mah okos anu peluh bae. Sarwiti boga salaki ngaran Zaid kemudian menang 5 tahun kebeneran tabrakan terganggu sarafna anu kazakarna peluh. Tah eta teh pan ai Nyi Sarwiti mah atuh hayu bae ngajakan malah siap jasa deuk sampai 5 kali ge los Ki Sarwiti. Ngan Ki Zaid peluh tah eta teh wajib bae napakah sanajan teu jima lantaran panyakitna lain di Sarwiti embungna teh atau panyakit aya di Ki Zaid peluh ongkoh wajib napakah ongkoh. Aduh. Pangjore-jorena mun lalaki geus peluh. Lantaran eta cak Iki Ruslan dina kitab nikmat dunya salasa. Nikmat dunya aya 3 naumun wa qublatun wa idkhalu zakar. Nikmat dunya salasun nikmat dunya aya 3 paltu tabar naumun wa qublatun wa idkhalu zakar. Hiji nikmat dunya anu terus bakal ka akhirat, hiji sare di akhirat gengke di sorga aya hees sare ngeunaheun sare teh nu lalesu udang sare jadi gerak aya di naon gitu ngaranna seger. Dua nyium nyium eta ngeunaheun komo nu seungit-seungit mah urang ngambe minyak seungit nu ngeunaheun ge hate teh jadi bengras gitu kene umpamajikan urang geh lamun teu lamun teu bau. Pamajikan lah kebeneran can mandi mah barang diamban ku urang ge ieu mah sia mah bau kadal. Tetep bae teu senang. Tah nu katilu nama idkhalu zakar ngasupkeun zakar geh ulah saasup-asupna. Eta nikmat dunia tilu nu bakal kabawang ke ka akhirat di akhirat ge eta mah aya tah nu di dunia di akhirat diturunkeun ka dunia eta tilu eta mentak lamun lalaki geus teu ampuh dongkrak antik nang geus eta. Cek Ki Soleh teh mah tuh paeh mah bahaya. Paeh listrik paeh, paeh mobil paeh dorong. Bahaya lamun eta nu paeh. Masya Allah. Jadi berarti dua masalah. Nomor kahiji lamun Ki Zaid dikawinkeun ka hiji awewe ngaran Sarwiti, Ki Zaid na dewasa ngan aya awewe na budak, can siapkeun ditamkin, can masrahkeun diri, can boga kahayang, teu wajib napakah tamah lantaran can tamkin, can tamkinna aya di Nyi Sarwiti tama panyakitna. Hartina panyegahna kuari dibalikeun Ki Zaidna budak kawin ka Nyi Sarwiti dewasa, ta eta mah Nyi Sarwiti mah geus siapeun jasa, ta eta ngan Ki Zaidna anu barana budak keneh, maka wajib napakah tama. Kumaha lamun aya awewe munggah haji tanpa aya izin ti salaki? Ki Sarwiti teh hayang munggah haji keukeuh jasa ka Ki Zaid teh ngomong deui. Ai Ki Zaid nama embungeun waka engka Mekah bahkan ngalarang ka Nyi Sarwiti ulah waka engke bae. Engke kakak nu mantak ieu embung ka Mekah kunan aing masih naik kapal na masih ragang. Heuh, ja batur ge ieu geus loba nu ka Mekah teh aja saralamet embung we pokona mah aing mah kajen kukumaha ge ke mun aya kapal laut deui aing mah endeuk. Bo atuh tah mah iraha milu bae jeung kapal dagang mul pakani mah ulah bae geus. Ki Nyi Sarwiti teh diulah ka Mekah teh tah diulah ku Ki Zaid. Tapi tetep bae Nyi Sarwiti teh maksa bae wa ihramuha bihajin aw umratin bila iznin nusuzun. Eta Nyi Sarwiti ihram haji, ihram umroh tanpa aya izin ti Ki Zaid sebagai salakina nusu teu wajib napaka. Ieu keur carita di Mekah, ya ikhrajuha bihaji urang Mekah, kuari hayang ka Mekah, hayang ihram gitu urang Mekah keneh, di imahna di Mekah. Kuari Nyi Sarwiti bebeja deuk ihram haji teu diizinan ku salakina. Ta eta teh begitu kaluar ti imah nusus, begitu kaluar ti imah nusus. Ai di urang mah di Indonesia, Nyi Sarwiti hayang ka Mekah munggah haji teu diizinan ku salakina, ta eta teh doraka meleg-meleg. Bisa bae awewe mah izin salaki mah. Dek umroh, dek haji bila iznin nusuzun ilam yamlik tahlilaha, mun teu ngamilik kana ngahalalkeun pamajikanana. Yakni nyana ngalaksanakeun hajina, umrohna, ihramna, ihram nu wajib kecuali mun dimilik tahlilna. Hartina dimilik tahlilna teh bisa dibatalkeun. Sarwiti geus ihram, ihramna ihram sunah, kemudian ku Ki Zaid diulah mun kaluar bae nusus kulantaran ieu mah deuk sakadar itu sunah doang maka diulahkeun meunang tadi diulahkeun teh bisa ditalikeun dibatalkeun salila can kaluar atau teu nusus geus kaluar mah nusus bae. Fa in malaka wallahu a'lam.